Bapak Arif, Bapak Arif. No kudu dipilih. Pak Arif. Pak Arif gaya. Ibu hajat bager. Itu lungku, itu cinta. Aduh, pilih anu mana? Mana nu kudu ditampar? Itu gancang, gancang jadi ke? Itu gancang, gancang jadi ke? Aduh pari, bingung api pikiran. Sojana salangi, kasep nak salangi. Imut nak salangi, tutup nak salangi. Orang mana saha eta orang mana, waktu sumpah. Tutur-tutur